Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dangu di mitra sareng pidangan dongeng sunanya urang dongeng di urang neraskin hancanu katuna kalayan ngabantun di jara cari hosi jang edan. Mugiai dongeng emang sok sanaos dongeng basajan sing jantan hiburan bahi ngahibur baraya di mana wai ayananya. Mangga supadosin yang kelongting karena waktos urang sami-sami dangukin di kumah teras na ye carita si jang edan ilujeng ngadangukin prunga. Latihan geus dimimitian Nyi Anjani teh nyata ngajarkeun dasar-dasar jurus pedang langit ka Wijaya. Wijaya teh dilatih olah napas we. Wayana, Akang teh ayeuna kudu diajar olah napas, Kang. Wayana Akang tuturkeun abdi. Hah? Dibawa ka mana kitu Akang teh? Hayo ayeuna mah urang ka Walungan. Ditu Akang kudu ngeum. Bari jengolah napas. Sangkan Akang teh boga dadasar heula nyata tanaga jero, Kang. Anya laku mah nyai weh. Nu penting mah Akang aya kabisa. Kitu ceuk Wijaya teh itu geus kitu mah nuturkeun Nyi Anjani. Rek ngajug-jug ka Walungan nu teu jauh ti padumukanana. Teka caturkeun di jalanan geus tepi wae ka Walungan. Atuh harita Wijaya teh jeleng harita teh ngajleng. Kayata Walungan kecupar. Geus kitu mangeum sameut beuheung. Terus ku Nyi Anjani geus sarua. Geus ngagajleng mah. Dipere conto bikin ngatur napas. Menang sapabaraha poe mah kitu jeung kitu wae. Wijaya teh dilatih olah napas bari ngeum dina jero cai. Geus ngarasa cukup mah Wijaya boga dadasar nyaeta tanaga lapisan anu saterusna mah kudu dilatih we terus cenah. Ayeuna urang teruskeun kana latihan anu saterusna, Kang. Nyaeta tingali yeuh. Abdi ayeuna bakal ngadekan takal kai. Nah, kumaha kitu? Sokala contohan atau kunyai? Kieu, Kang. Seret. Nyan jadi teka nyahoan nyabut pedangan nyaho-nyaho eta tanggal kai teh geus asimpreng. Nepikeun ka tanggal kai teh. Sapat. Bakating ku seukeutna eta pedang langit. Teka dengi sora-soran acan. Tapi barang disurungkeun teh tanggal teh nepikeun kangge kebru rubuh. Bikin Wijaya coloho kaget ku kehebatan Nyi Anjani. Alah, hebat oge nyai. Eta tangkal kai nepikeun ka sapat kitu. Anu sakila teu katingali ku Akang ngadekna. Enya Kang. Engke ke Akang bakal bisa kaos abdi. Tapi kulantaran Akang mah kapan teu boga akarang. Iye pedang langit teh khusus yang abdi wungkul cing dia bisa dipake nanti ku wanita kukituna Akang mah wayah nagunakin dampalengin wenya. Ayana pusirkin kekuatan tanaga jero Akang nunggis dilatihkin ku abdi sok eta tangkal kai teh kununupikin ka sapat, Kang. Ah, kumacara nanyi asa pamohalan. Tangkal kai nu sakieu gedena bisa sapat kulengeun Akang. Tangtu bisa, Kang. Sapat leungeun Akang teh geus isi kakuatan ku tanaga lapisan. Ku kituna kudu dilatih. Jangan katuari kitu mah.
Atuh Wijaya teh panasaran manehna teh hiuk jebrod. Leungeunna teh dimeber dipake ngadekan tanggal kai. Kudam paleungeunna. Tapi kulantaran teu make tenaga jero atuh ngamaninge repeng. Karasa tanggal kai teh teu has. Alah. Nyari geuning nyi. Ku kituna akan kudu musirkeun tanaga jero, Kang. Sok cobaan deui. Nyaheuk atuh. Atuh harita Wijaya teh aya sabda manehna musirkeun tanaga jerona. Geus kitu mah habek-habek. Dampak geuleur ngan dipake ngadekan tanggal kai we. Ayeuna mah geus teu karasa nyeri ngan bae tanggal kai teh tetep we teu regrog-regrog. Henteu nepikeun ka sapat. Cara disabet ku pedang boga nanyi anjani. Tapi ku kalilaan mah dilatih jeung wapoe harita ngolah tanaga jerona. Dina hiji waktu mah eta tangkal kaite nepikeun ka sapat dorok-dok atuh nepikeun ka rubuk. Hah? Geuning leungeun akang jadi hebat kieu nya. Anya tang tube hayu ku terusan dilatih mah Kang. Eta kaleungeun akang teh jadi ampuh kawas pedang ayeuna mah. Coba ayeuna mah kana batu, Kang. Nah bisa kitu. Dipake meulah batu ileungeun akang. Bising teu percaya masuk we urang cobaan. Nyaheuk atuh. Wijaya harita teh neangan batu gede nu teu jauh ti eta patempatan geus kitu mah cileung manehna ngagajileung. Hiuk dampaleungeunna teh dipake meulah batu. Kulantaran deungeunna kiwari manggeus nyidem kakuatan nu hebat. Warahan nyanjani si pedang langit eta dampaleungeun Wijaya teh bisa meulah batu. Brah atuh batu teh beulah. Pikeun Wijaya manehna kaget, tetela batu ge bisa dibeulah ku ukur ku ngagunakeun dampaleungeun. Adah. Tetela wening beulah oge batu oge. Mana kitu ge leungeun akang geus jadi hebat. Anya. Syukur bagja Kang. Saeutik gedena akang teh kiwaring boga kabisa. Eta leungeun teh jadi hebat. Nya. Terus kumaha deui teh, Nyi? Ayeuna Akang wayahna kudu latihan pangenteng badan, Kang. Sabab memeh diajar kana ilmu silat. Akang kudu mibanda kemampuan pangenteng badan anu luar biasa barengan jurus-jurus anu engke ku abi bakal diajarkeun ka Akang. Nyaheuk lah kitu mah. Nah, kumaha carana Nyi? Wayahna Akang teh ayeuna kudu lompat tuh ka itu ka naik ka luhur pasir. Bari eta suku Akang teh bakal dibeungeuratan ku batu, Kang. Wayahna eta batu teh eta suku teh kudu ditalian. Nya maksud teh batu teh ditalian dina suku, Kang. Nyaheuk atuh kumaha wae lah kumaha nyai lah. Nyaheuk geuk. Atuh sabada suku Wijaya teh dibeungeuratan ku batu terus we dititah luareun turun ka eta patah pasir. Ngarah Wijaya teh bisa mibanda ka pangenteng badan. Kitu jeung kitu we meunang sababaraha minggu mah. Sabada menang sababaraha minggu karasa awakna teh jadi hampang gerakan teh asa ringan. Kumaha ayeuna karasana Kang? Nya ya jadi hampang kieu ya. Lompat oge jadi asa ngabalasat kieu. Ya syukur aya kitu mah. Ayeuna Akang geus mibanda pangenteng badan. Anu kudu terus diasah Kang. Tapi lian di eta Akang kudu boga kacepetan gerak. Nyata gerak leungeun ku cara dilatih. Dilatih kumaha maksudna? Wayahna ayeuna Akang kudu ngarabutan tangkal kai anu laleutik tuh. Bari lompat eta tangkal kai anu laleutik teh kudu geus bisa karabut jeung akar-akarna, Kang. Kitu nyaheuk atuh. Nyaku Akang urang cobaan. Geus kitu mah Wijaya teh berata koi lompat. Kulantaran geus karasa awakna hampang maninga pelesat.
Eta Wijaya teh langsung ngarabutan tangkal kain ulah leutik berat-berat benang dirabut. Kitu jeung kitu we. Pikeun Nyi Anjani manehna bungaheun. Lamun eta sabda kiwari manggis boga kamampuan, tetela gampang naker ngajarekin ka eta sabda anu geus kiwari teh hari tadi ngaran Wijaya we. Atuh eta Nyi Anjani ngupat we sajeroning hatena. Tetela, cecaka anu ngaran sabda teh memang hebat. Dina waktu nungan sakit dengges ngarti karena pengajaran nu diajarkan ku aing. Muha butuh waktu anu lila. Sakedeung deui ilmu aing bakal kasererap ku manehanna. Mugi wae eta sabda anu kiwari ku aing dingaranan Wijaya teh bisa ngubaran kapeurihan hati aing, kan jadi hati aing teh kaubaran. Bekeulilah mah disidik-sidik teh lamun disarimbag jeung Kang Wijaya. Kitu ceuk eta Nyi Anjani. Bari merhatikeun Wijaya anu keur latihan we terus ngarabutan tangkal kai. Sabada harita ngarasa cukup mah diajarkeun kacepetan gerak. Atuh poe-poe saterusna mah dilatih we tata gerak ilmu silat. Ayeuna mah wayahna akang teh kudu nuturkeun gerakan abdi, Kang. Nyata tata gerak ilmu silat pedang kahyangan. Pami abdi ngagunakeun pedang, akang mah ngagunakeun dampaleungeun. Anu dua kali jadikeun sanjata na. Nyaheug lah. Kumaha nyai wae anu penting mah akang biaya kabisa we lah. Sok atuh geura mimitian. Atuh geus kitu mah teh talangke tanya Anjani teh manehna hutet we. Matakeun jurus-jurusna. Bari ngagunakeun pedang langitna. Atuh hari tadi turutan ku eta Wijaya atawa sabda. Ngan bae teh ngagunakeun bakarang tapi ngagunakeun dampaleungeunna. Pikeun Nyi Anjani mah bungaheun deui bae sabab harita teh sabda atawa Wijaya teh. Memang cekatan pisan. Harita teh dina nurutan gerakan data gerak ilmu silat. Atuh tina ilmu silat tahap kahiji nepikin ka tahap akhir geus reng si dikawayasa ku eta Wijaya. Iya, jurus-jurus teh ku akang kudu terus dilatih, Kang. Kudu dihijikin jeung kacepetan gerak jeung deui kakuatan tanaga jero, Kang. Ngara hasilna teh bakal pohara. Nya tenang, akang ngarti. Jadi ayeuna mah kudu ngahijikeun kamampuan kacepetan gerak, pangenteng badan jeung tenaga jero jeung ilmu silat. Nya bener pisan, syukur lamun akang geus ngarti mah. Jadi kudu terus dilatih, Kang. Sangkan kakau kekuatan jeung kabisa akang teh satata-tata jeung abdi, Kang. Enyalahnya. Atuh hari teh unggal poe we dilatih ku eta Wijaya. Kitu jeung kitu. Sangkan kemampuan Wijaya teh bisa satata jeung Nyi Anjani si pedang langit. Anu diajar karena ilmu silat teh lain dengan saukur sabda wungkul alias Wijaya. Tapi hari tate Nyi Manik anu salele ieu diajar kasih Dewa Pati nunggu jadi salakina. Malah manggis kacat kocapkin atau kacaturkin tamat tinang ilmu na. Nges
sakabeh ilmu sidawapati teh geus bisa dikawasa ku eta nyimani ku cara harita teh hubungan salaki pamajikan ngan bae harita teh dina tingkat akhir nyimani teh kudu nyampurnakeun ku cara tatapawe cenah salila tilu poe. Kadengi harita sidawapati teh cacarita ditujukeun ka pamajikan dan nyimani. Nyai teh kudu tapa salila tilu poe pikeun nyampurnakeun. Heuh nya sakabeh mu akang. Nya mangga. Jadi abdi teh kudu tapa. Jadi mana kitu tapana teh Kang? Wayahna. Isukan mah kudu tapa di handapeun curug nu teh jauh ti dieu. Awak nyai teh kudu kacurugan ku cai curug. Bareceung mujasmi ditapa di dinya salila tilu poe. Sangkan nyampurnakeun kakuatan nyai. Teh bayana Kang ku abdi pasti bakal dilaksanakeun. Nu penting mah abdi sagancangna bakal ngawasa sakabeh ilmu Akang. Kakuatan abdi bakal satata jeung Akang. Tang tuwe. Lamun geus beres tapa mah kakuatan nyai teh bakal satata jeung Akang. Nyangandung harti. Lamun geus kitu mah urang bakal makalangan deui. Akang bakal neangan musuh-musuh Akang. Akang bakal ngarengsekeun pasualan bikin mayahan sakabeh musuh. Cing deui nyai pikeun neangan. Jalma nunggeus nganyari hati ke nyai ngarusak kahirupan nyai teh. Nunggeus ngaku nasi kakak nyai. Laras. Amri bade. Saenggana. Tatapa we. Suparos gancang laksana Kang. Nya. Pokona mah isukan mah kudu tapa we nyai. Kitu harita teh cenah. Cek eta nyimani. Menarik nyanggupan we pikeun tapa salila tilu poe di handapeun cai curug. Atuh kancangna carita isukan bener we Nyi Manik teh dibawa ka eta hiji curug geus kitu mah dititah di handapeun curug bari awak nanti ka curugan ku cai curug. Geus kitu mah Nyi Anjani Nyi Manik teh tapa we salila tilu poe. Atuh ari si Dewa Patima manehna teh balik dewe ka padumukanana. Nungguan pamajikanna beres tatapa. Waktu nulumaku marangan insan nunggu melar di alam bawanangan teka rasa. Satu tasna tiru poe beres tatapa na. Karasa hari tateh cai curug nu tadina nyuruk teka rasa tiis kiwari majadi hanen. Harta jeng di harita tekawas ayah kasakten. Hici kasakten. Karasa nyaliara di sakujur awakna. Sumandi ingkana diri Nyi Manik. Nyi Manik kiwari mangis boga kasaktian. Anu satata jeng guruna sakaligus salakina nyata si Dewa Pati. Atuari geus beres. Tatapa mamanehna teh mulang di we ka padumukanana. Bebejakan nu jadi salakina. Lamun geus beres tapana. Puguh we pikeun si Dewa Pati bungah jeung bagja. Sabab kiwari mah Nyi Manik teh geus boga kasaktian anu satata jeung dirina. Geus siap lamun indit mah kalangan deui. Pikeun ngajalankeun di pagaweanana nyata. Bikin balitungan ka musuh-musuh na. Kumaha nyai geus karasa aya perubahan. Leres Kang. Ayeuna mah kakuatan teh asa beda. Margi aya hawa kasaktian anu sumanding kana diri. Nya syukur ari kitu mah. Nganung harti nyai teh. Geus cacap.
urang geus siap lamun makalangan deui pikeneangan nu jadi musuh. Geus moal aya anu ngahalangan deui. Kang tu kabeh musuh akang teh bakal kojor. Tak kitu. Enya Kang, abdi kami harap saenggana tiasa mendakan eta jalma anu geus ngakuna si kakak abdi. Kudu diteangan. Sok sanajan kamana wae nyumputna. Kudu kapanggih Kang. Enya. Pokona mah urang babarengan we Nyai. Atuh. Harita teh si Dewapati jeung eta Nyi Manik rek turun gunung we cenah. Pikeun mah indit makalangan balitungan kanu jadi musuh-musuhna. Eleuh mitra waktosna parantos teh nyekapannya. Sementara wis dicekapkeun lasak yeuh. Urang teraskeun dina seri anu salajengna tumang sareng undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.